Nah, ini di kampung, di kampung mah biasa sok malah ketek-tek gitu. Nuhun raos lah. Raos kena di kampung daripada di liwatnya. Tante biasa ngahawun ge. Oh, iya tang ieu nya hawun. Biasa. Oh, duh nya uhun sing enggal damang atuh nya. Aduh da uhun. Nah, oke baraya semua, di mana saja Anda berada, selamat siang ya. Selamat pagi menjelang siang. Kali ini saya berada di lokasi Cipasung yang mana sama saja seperti tempo lalu. Ini banyak sekali apa ini teh? Banyak sekali pohon kopi ya, pohon kopi di area ini yang mana memang lokasi ini di daerah ini salah satu penghasil kopi terbaik ya. Mudah-mudahan berbagi aja buat para baraya-baraya semua. Nah, kita ke sebelah sini ya baraya. Kemana? Ke mana, Ang? Iya, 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 ya. Nah, ini pemukiman warga di area ini ya, baraya semua tuh. Sangat indah sekali ya. Ini lokasi ini. Nah, di depan sana ini adalah kayu bakar, yang mana kayu bakar ini suka dijual ke Kaler ya. Kalau di daerah kami disebutnya Kaler, kalau itunya ke Jatiwangi, ke daerah Indramayu. Nuju Jarajan. Ah iya. Nah, ini lokasi dusun Kubang ya, yang mana lokasi ini ataupun jalan ini adalah area tembusan ke sawah ya, ke sawah. Nah, ini ke depan sana tuh baraya semua. Ini sawah ya, ke bawahnya sawah nantinya. Bahwa disebutnya teh jalan usaha tani ataupun JUT. Wih, sangat indah sekali tuh tanamannya, beraya-beraya semua. Nah, ini gazebo-nya beraya. Apa bukan ya? Warung barangkali. Luar biasa. Kita ke bawah sana ya baraya semua. Sembari menikmati suasana siang saat ini teh, siang hari ya. Siang hari pisan. Tuh ada popoean. Kapol ya, kapol. Nah, baraya semua, saat ini saya sudah berada di paling bawah ya. Ini paling bawah area di lokasi ini, di lokasi kampung Kubang ya, atau disebut dengan Cipasung. Ini lokasinya. Dan jalan ini memang dibagi dua ya, dibelah. Nah, ini lokasi yang paling bawah, kalau tadi di puncak. Daramel naon? Oh, di video ku pribados. Aduh, nuju marirun nya raos ya di dia. Bade botram, iya atuh raos bade botram mah. Ngalaliwatnya. Tante biasa ngahawun ge. Oh, iya tang ieu nya hawuna tah ieu keadaan di pedesaan teh begini baraya semuanya. Nah, kunaon atuh? Asup angin. Asup angin. Asup nyiru. Tuh asup nyiru. Cek punten ya di video ku kuring ya hawu. Hawuna ah ini di kampung, di kampung mah biasa sok malah ketek-tek gitu. Nuhun raos lah. Raos keneh di kampung daripada di dayeuh mah. Alami keneh. Alami sanes kanten oge tuh baraya semua ini. Gasna gas asur. Teu kedah meser dauhun ieu. Ngalaan. Ngalaan we ti kebonnya. Nah, sok ngadamelan kupat ya di palih dieu. Abi mah ti Parakan. Ieu mah bade balotan. Bade balotan bungkul. Oh, si teteh ti Parakan. Oh. Duh, si Dede nuang baksonya. Ngadamelan kupat. Oh, sok ngadamelan kupat ti palih ditu. Di kamera si Dede dikeroknya deh nya. Ah, pinter si Dede. Ah, mantap eh. Raos pisan dia lokasi di palih dieu. Mohon hatur nuhun teh, mangga balik ka Pahilbak. Nuhun siap. Keadaan yang sangat sederhana ya, baraya semua tuh sangat indah sekali di area ini. Sip, mantap. Nah, ini di lokasi yang paling bawah baraya semua. Sembari kita menikmati suasana sore, sore lagi. Siang, siang, siang hari. Wah, oh dibikin itu ya kandang kambing, enak bagus eh. Wah, mau lihat kandang kambing di sini, kambingnya rumah. Kak, ningali embe. Wis, iya kak, rumah dibikin kandang kambing ya. Peternak, peternak domba, peternak domba. Wis, mantap. Ini perkambingan baraya semua. Aduh, rumah dibikin kambing ya. Daripada dianggurin jadi mubah, mendingan keneh dipakai sayang embe. Mantap. Aduh, eta cente ningali ningali ieu, ningali bumi, bumi di ari bumi dia embe di diadengkeun embe, kandang embe. Pisan bumi kitu teh. Mohon. Damang. Alhamdulillah tuh mohon. Lah nuju ieu wae ye jalan-jalan ningali ka palih lebak ka dieu. Ieu nanu Rajin, Pak. Bari sakantenan wae ngadamel video. Sok Pak Eta teh. atuh sina ieu euy. Mohon amin nuhun Sina yari. sarae, amin Mohon. kenging Ka ieu amin. teh dipasung ka sakola ka dinya sanes. Sanes eta kan ci eta teh masjid Cirnegan, masjid RT 1. Oh, mohon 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 mohon. Eh, Naik. si Iwa sareng si Jana nu katingali ti dieu teh. Pada wae eta mah ni. Raos eta juga katingali. Tah? Naon? Ye, hayu ceuk lah, wa, wa, bade ka palih lebak. Ka mana? Eta bade ningali tak ka dia ka sawah. Mohon. Amin, nuhun. Wis, mantap beraya-beraya semua tuh. Tuh, jam segini sudah dapat satu karung ya beraya semua. Nah, ini rumput ya, sudah dikarungin. Barangkali orangnya lagi mencari lagi rumput. Nah, sebagaimana tadi telah di apa tuh tadi teh dibilangin ya bahwa jalan tersebut adalah jalan usaha tani yang mana di bawah sini adalah pesawahan warga semua ya, warga ya semuanya. Jadi untuk mempermudah akses pengangkutan ya padi lah gitu ya. Jadi dibawa ke lembur, dibawa ke lembur. Nah, ini lokasinya di area ini. Kita lihat aja dulu ke paling bawah ya. Nah, baraya semua tuh di sini di depan sana itu banyak lagi pemukiman warga ya baraya. Enak sekali ya. Itu pemukiman warga yang di depan sana. Aliran kalau aliran lagi bilangin pemukiman warga di depan karena aliran ya baraya. Pemukiman warga sisi sawah di depan sana ya. Saat ini padi di sini baru ditanam ya, atau bahasa kami itu ditandur. Jadi selepas musim panen barangkali waktu tempo kemarin, saat ini lagi pada musim tandur. Musim tandur. Sudah ya, ditandurnya sudah. Cuman mungkin tinggal dipupuk saja gitu ya. Ini lokasinya baraya semua. Sangat indah sekali lokasi di daerah ini ya. Duh, sangat indah, sangat indah, sangat indah. Tuh ke depan juga sama baraya semua. Di sana juga ada rumah penduduk ya. Barangkali ini masih satu lokasi ataupun berbeda ya. Saya kurang begitu tahu, maksudnya masih satu kampung ataupun satu, bukan satu kampung barangkali ya. Cuman beda RT di area ini teh. Nah, ini ke sebelah sananya baraya semua. Wih, sangat luar biasa ya, sangat luar biasa. Nah, baraya, kita ke sebelah depan sana ya. Tuh tadi saya dari sebelah sana baraya semua. Aduh, ampun teuing euy. Banyak sekali rumah penduduk kalau di area sana teh, sama seperti halnya di sini ya. Kita ke sebelah depan. Nah, baraya semua. Ini lokasi di lingkungan ini ya. Di lingkungan ini. Ini baru di, aduh, tadi udah dibilangin baru ditanam teh. Oh, pemukiman warga di atas sana. Sangat indah sekali ya sisi sawah di sini areanya. Wis mantap. Nah, di depan ya. Di depan sana pemukiman warga. Aduh ampun. Wah, ini baru ditanam ya, barangkali mau, udah saat ini sudah duhur ya baraya semua. Mau ada pemukiman warga di depan dan ini adalah pesawahannya. Sangat indah sekali ya baraya semua. Duh, sampai mana ngemplang gitu baraya. Sangat luar biasa ke depan sana dengan dihampari pegunungan yang sangat indah baraya-baraya. Nah, di atas sana, di atas sana itu perkebunan ya, tapi masih kosong perkebunannya. Di sini belum sempat ditanami atau oh ya ada sih, cuman ditanami dengan apa itu teh, banyaklah pokoknya mah yang bisa dimanfaatkan oleh seluruh warga masyarakat di area ini ya. Ini Kampung Kubang, sangat indah ya baraya semuanya, dengan hamparan pesawahan yang sangat luas sekali di area ini. Wih, mantap mantap mantap. Ini solokannya ataupun aliran airnya ataupun airnya ya. Airnya sangat jernih sekali baraya semua tuh. Wih, mantap. Ini dari sumber air dari depan sana. Sangat luar biasa ya. Hamparan pesawahan yang sungguh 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 mantap sekali, mantap sekali.